falsetto. Tengah. Jadi lain berarti kan udah tengah. Ya tinggi. Selamat datang di New Irsyad Channel. Tegarkan hatiku, tak mau sesuatu merenggut engkau. Naluriku berkata, tak ingin terulang lagi. Hilangnya cinta hati bagai naga tak bernyawa. Junjung petuahmu. Kenapa nak? Anda ikut latihan? Nah, manggung? Enggak kan. Oh nya, ayeuna keur dieu. Andai. Ani atuh nih hayang nyanyi naonnya, tapi hayang make saksofon. Andai legengnya. Om bisa pakai saksofon mah. Udah maju pede sorangan heula. Oh nya. Mahal, ieu saksofon teh wara-wara teuing. Ani ami bae atuh da aya 2000. Nya asa tong sia-sia gitu nyanyina lawan heula. Ya lah. Hayang nyanyi Sunda, amun Sunda saksofon di Sunda lagu Sunda. Ku bohong ya. Oh, suling. Lagu Sunda. Oh. Naonnya ayeuna nu keur ieu teh mun di wedding teh. Lagu Sunda. Nu keur hits teh. Naon tadi teh? Kepalanya Om. Teu bisa teu apa. Udah mah paling jeung ultra ganteng 80-an beuh. Mawar bodas atuh. Ni mung mawar bodas mah. Ini Om, bulet-bulet. Komo eta teu apa pisan. Kelem-kelem sumpah. Da emang matakna kan hayang diajar Sunda, jadi kita lamun misalkan hajat teh ya kasih Ami lu ieu. Nganter si Awe bae jadi manajer kan siga baheula. Om ngamanajeran si Ami ye. Kan Ami mah dangdutnya. Dangdut jeung Niki Astria si kami mah. Walaupun sok poho lirik. Baca. Tah jadi mun ikut ka AA atawa ka ibu. Tah jadi aya nu apa gitu Sundanya. Lagu Sunda berarti Sunda teh Budak Yang jalanan. coba pasaweran hari ringkuring. hari Apa ringkuring. dengan mulai baca mere mah. Hari ringkuring teh nu kumaha? Anak peuting. Oh, hari ringkuring. Tengah banyak juga gitu. Dah kudu lembutnya. Salahnya. Tengah tengah peting. Tah eta jamin. Nya tuh dari si ama penyanyi, ari aing mah da lain. Tengah peting. Manya jagreg. Tengah peting kerjemplang jempling. Kalau bisa salah, iya na liriknya. Kuring nyaring, dah hayang ising gitu. Jangan balik-balik nih nate. Make jeung hayang ngisi sok karo. Naon kela? Berarti naon sok atuh? Tengah peting Amin ge jagreg. Nyapa? Nah besok kieu mah bisona. Amin mah cuma mau ucing. Ya, nih bae atuh. Itu kan si Ben teh karek boga bobo, sok boleh nyanyi heula jeung si Ben. Atuhnya sih ya. Sabun dah. Tengah Ami nada bener na sok Ami oge Ami mah ngaweureun. Ami mah ulah nada Niki Astria. Oh, sok 1 2 3. Tengah Hari ringkuring sorangan lagi. nya lain judulna hari ringkuring si aneh ngan heula ieu na. Seorang heula. 1 2 3. Tengah peting. Ami si Ben sia leuwaseun. Alah Gusti aku indung nyanyi senamina begitu nanyina. Kuda
udah kudu jeung si ibu atuh nya eta mah namun Anya, ibu si ibu dia ke mana? aya Bu. Ibu mah nih, mun ibu nih sok sibuk. Gas tuk aja. Oh no. Aja. Nya tuh. Ami. Terima kasih Uci. Itu si Ben teh wara-wara teh pasti hayang kenal ami kanengkeun. Terus teh keur naon? Ni sok rieu. Keur latih keur nya dia kira tuh udah merenang ayeuna rek di lockdown deui nya mending di imah meureun nya daripada ngariung-ngariung di kafe atau perlombaan di desa. Perlombaan di desa kan ayeuna musim deui nya perlombaan di desa meureunna. Kan ibu mah spesialis naon teh? Sunda, tembang Sunda. Tah, cik atuh diajar nih dah hayang meureun. Sok bawa kelat. Nurun teh tong kasih awae da sarua tinggi anak ibu meureun sok. Dek nyanyi naon? Nya eta nu bieu nonton peuting. Haleun kuring. Oh, tengah peuting sudah juga tengah peuting. Bukan penting. Si Ami boro diajar olah poka ka dieu. Mu si Ami oge ieu. Sok boro, dah. Sok ibu lah kumaha. Maksudnya kieu, Bu, sabait engke wing ieu keun nutup. Dek nyanyi naon eta wae. Ini cobaan dieu. Sakumaha sih Kang? Anjir. Naik lagi. Anjir, sok kayak gedean. Naik lagi. Saya mah Segitu. Tengah peting. Jadi kudu diajar falsetto jang di Sunda mah. Jadi ulah dicorowok, nyanyi nyorowok. Ulah jadi ulah kieu. Tengah Lain tapi kan udah bundar. Oh iya bener. Bundar di sawah, sok, deui. Da teu disahalut kala. Teu Tengah peti salah Ini ibu mah. sok tak sakitu tengah peti berjumplang cemplik guring dari falsetto dari nyari genap cici. Oh, Suganta tadi mah hayang ngisi. Da si Ami mah da mun si Ami. Anu babari mah kieu. Ngabeuting ke sacu. Eta mah teu kudu direk jasa. Eta mah si Dono. Burga ketuai ngapi jendela. Eta. Sok Ami da. Sok cikan Ami. Mun mah nyerah, asli nyerah. Sumpah ku sama soalnya dia ku si ibu di tita paset geus. Naon laguna? Eta nu dieu. Segitu nada. Tengah peti. Jangan acan-acannya. Mulus. Emang. Tengah. Nyata kainge. Lain karunya si Aa nu lagi tadi ngagitanna teh bolak-balik we di dinya. Gitunya. Jadi kabawakeun Henteu terus we ngagitanna teh henteu teu lanjut alur di dinya deui bolak deui di kadinya. Tengah penting Berarti si ibu ditanya siap bu kumaha Kuring nyaring ada di sini. Henteu lain ibu mah biasa we nu nyana Burung kagak. lain we eta ibu mah aslina. Coba atuh aduh yang bicara dia ku. Ibu heula asli nanti kami di backing vokalan. Anjay. Tengah peti. Ane mah anu geus ieu. Dak dia ongkol diajar. Tong eta. Tong eta. Eta mah Sundana teh anu kumaha pisan. Ami anu sok ami teh gimana? Bambu. Entong mungkin mah tuh ani berat teuing. Naon Sasa cinta nu karena itu gini nih. Atuh eta mah lain tradisi. Ada mau bari atuh lempeng bisa lempeng. Apa lah yang diajar pop Sunda, terus Sundana nubuun eta diajar falsetto. Engko yang dulu kasih AA cenah. Kok lagi ami? Jagona. Naon? Nyanyi. Entu ami mah sekolah pas, paling sekolah balasut. banter eta teh paling aya paseto anu. Panon hi. Balik ayo sami mah bener ditinggalkeun.
ditinggalkannya hari tak kan nyanyi ngomong sampai ke kacuri hayang malong dirinya nih hayang jebur Sumpah. tapi nyanyi nanti gitu ya Jangan nanya sok ayeuna Di saja. ibu tapi Jarang saja Pak Ibu teh ngadeblo ngadeblo kan baru lama usung Sok cenah ami heula we cenah ti payung teh ami teh ditagenjang ti isuk-isuk teh dina wah pikeun. yang nu request Suna Ujang kabayang ti jam 11 sampai ke jam 12 asa satahun beak lagu 20 sakumaha Ujang beak lagu 20 ah lagi. iya ibu teh datang Nah ya teh sebelah yang satu cerik ami teh cerik sok we nama teh ibu nu nyanyi nepikeun ka tamat si ibu nekan. ada newe ada newe nyanyi nake zaman balot abon ayeuna mah zaman atletnya lempeng Pan baheula mah itena teh. Nu kieu peuyeum Bandung gitu ya Peuyeum Bandung nu teh naon tuh? peuyeum Bandung gamasut tadi lagu teh nu kan itu barabari tapi hayang ceurikna Gusti. nah kami teh cangkem gitu Kan teu cara rangkemnya dalam lagu bangsa Mela Sandi mah beureunya Oh, iya. bisa atuh. Ya, gitu. nya da ayeuna mun bimilu ka si A mun si A manggung da lamunna teh ada apa nu ayeuna Sok lagu cinta ku si Aa. Cinta teguhkan hatiku. nah orang nyanyi yuk Sakumaha dana? ada aing atuh kan aing anu pang modalna Aduh, jangan kudu nutup. sok da ieu mah tararinggi kan bisa tararinggi urang mah kan bisa tinggi Terus kumaha? berarti tinu rendahna we nya nu boyotna gitu ya atau nada asli tuh ih Dimaksa kudu bisa karya nuturkeun nya tuh da kudu ieu kan ieu bintang tamu yang biar bintang tamu yang sakit tahu nih ya sampai enggak anu rendah mun rendah pisan jadi ngegerem bu berarti ujang ke nuretna yang menjauh tempo lirikna udah ari lagu ayeuna kan hesenya ibu mah salah wae lirik nya lah sarua. Nanti ujang nu tinggi na nyangkenya. nama kamu penuh tanya ih liriknya gitu biasa kan duet mah eta enakeun Mana tuh dasar pohoan atuh nya ka artis tahun sabaraha. sok tah So, sakumaha dan sok ami anu ieu we aa we heula menapa jalan yang menjauh tentukan arah yang ku mau tempatkan aku pada satu peristiwa yang membuat hati lara. Nah, jangan rendah teuing aku terang semua emang hamba kurang asarkeun penuh tanya misteri hidup akankah menghilang dan bahagia di akhir cerita jangan ada judulnya. cinta tegarkan hatiku tak mau sesuatu merenggut engkau naluriku berkata tak ingin terulang lagi kehilangan cinta hati bagai raga tak bernyawa ku junjung patuamu cintai dia yang mencintaiku hati yang dulu berdaya kini telah menepi bukankah hidup kita akhirnya harus bahagia Tarik kene suara udah musik oke nya. Ya ini makasih lo. Tahu apa ke? Tak
Naon? Aku tenang, senyum matamu penuh tanya. Misteri hidup akankah menghilang dan Terus. Ya, jangan jangan gitu, empung sanggup. Tegakkan hatiku, tak mau sesuatu merenggut engkau. Naluriku berkata, tak ingin terulang lagi. Kehilangan cinta hati bagai raga tak bernyawa. Junjung batuamu, cintai dia yang mencintaiku. Hati yang dulu berlayar kini telah menepi. Bukankah hidup kita akhirnya harus bahagia? Tuh jangan tak malam pengbai jangan. Yang terlempeng ada engap. Pop nama nangis pop nama cuco. Sok dulu pop Sundanan can kapan itu tadi. Oh suka teh dangdut. Berti-matilah. Berti-matilah. Nah, ieu mah eta hata. Sok jangan eta. Lamun di bawah sakit jijik gitu henteu nya. Henteu. Henteu teu pati. Udah mau nyari buntu lah. Mending padam lampu. Padam lampu mah aya lilin. Nyari untumannya, nyarikan segala. Tapi mi anggar penasaran lamun Sunda. Sok atuh naon. Panon hi. Anu kalau gitu. Oh, teh yang diajar teh bu anu ieu naon teh? Bambu. Andai. Salah ya? Urang udah mah irung we. Bambu. Neng atuh neng mau neng belajar atuh neng nyanyi neng mah. Sunda mah. Nya. Ah neng mah meureun menyanyi Sunda ka mana ka rok meureun. Da teu ngarti Sunda di sini mah. Ada ya jalan nyanyi lah. Naon atuh budak naon teh ya? Geus ah nyerah aing mah sumpah. Tong nyerah sok buru nyanyi we terus. Atuh da ibuna ari si Among ngapoe meureunang ka ieu ku ibu. Ya, yang itu atuh yang ujang teh halus. Dan teu terah atuh da ari lain salah ini mah salah pecah. Buru sok diajar. Salah ini salah bos. nya sok kumaha. Nya sok. Lagu naon? Nya naon heula. Sok, naon cenah A. Sok A. Naon jam apa? Henteu ieu. Loba lasut nyanyi na. Nya, Aduh. kapan teu apalnya? Anak sok ya. Sok. Nya. Sok. Ini naon? Udah nyanyi naon? Naon ieu nu ieu teh? Niki Asria. Sok, nu mana? Nu mana misteri. Aduh ibu tinggi Oh, tuh kan. gitu. Biar semua hilang we. Sok. Langsung ref ya. Akhirnya semua sinar teras manapun Udah di dalam dada dan di antara kita telah tak ada rasa saling seia sekata. Atau esok lusa kita akan berpisah untuk selama-lamanya, agar takkan lagi ku rasa duka derita hidup
bersama. Sarana saja. Nanya. Nanti usah lagi berpisah jadi beban di hati. Takkan lagi ada harapan kita tuh kembali. Biar semua hilang bagai mimpi-mimpi. Biar semua hilang, usah kau sesali. Semua hilang bagai mimpi-mimpi. Biar semua hilang saat kau sesali. Ada awewe. Ya, soalnya tulis naon deui pan tadi teh yang Sunda. Terus kan di Astria. Pokoknya yang diajar Sunda. Kudu di Sunda lah. Sudah mah SMP sangku. Sumpah. Ngomong hidung cenah, Ami. Antong ilung lagi geus serem. Hah? Lain. Anu camat anu bawe. Lain. Ari ieu kalau ka irung yang jadi siga banggung. Banggung rangaek. Iya,